Gerak naon? Ayo garuk sia. Siap. Ngeririn anu bageun.
Naudu billah, cuma naudu billah. Mual. Naon ri akang. Kopi, kopi wis ya. Inume ku sia. Aing keur alar keur naon teh kopi, kopi wis ya. Nu usaha euy. Naon? Lah aing nyaon usaha, jadi aing keur aral. Kopi, kopi. Jang, hampura jang. Ampura jang, pek jang, mudah-mudahan cing payu kopina sarua maneh usaha dewek usaha nya sok jang cing payu lamun teu payu pake mani geus nya cepal cepal Gusti nu agung tukang kopi ini bukan ngaceleng aduh di kopi pahit di jadi kopi amis Dedeh teuing panyayagan. Dedeh karunya nya ka Madinah. Batur mah arangkat ka Mekah jadi haji. Nya umroh. Deur peuting ieu panyayagan jadi anjing. Rageg. Bayangan ceuk katerangan sungut anjing teh najis. Benar. Disebut targe najis mughalladhah. Mughalladhah. Najis mugo? Mughalladhah. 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 Aing meleko sudah murid Ustaz Somad aing. Najis najis na eta sungut anjing namun eta sungut anjing anta kana leungeun urang panteu sah urang teu salat. Teu sah. Kudu kumaha ku cai 7 kali make taneuh hongko. Nya bener. Ku najis najis na sungut anjing. Heeh. Tapi sanajis najis na sungut anjing aya keur ngumahna cai jeung taneuh. Tapi lamun sungut ente nyinggung kana perasaan aing cai naon anu bakal bisa ngumbah. Duh. Di sini survei membuktikan. Loh. Jadi sanajis-najisna sungut anjing moal leuwih najis tibatan sungut ente bieu ka aing. Nah kumaha kitu? Agama naon silain? Islam. Islam. Benar Islam. Benar di imah ge sajadah boga 5. Tong boros sajadah aya 5, sajadah aya 3 truk di imah sia. Aya teu dipake salat mah keur nahaon. Rek dijeneregan. Heh, dengekeun. Dipake. Lamun bener maneh ngaku agama Islam, lain ceuk dewek. Tapi ieu ceuk katerangan. Kumaha? Al-Islamu mang salama muslimuna bilisanihi wa yadih. Hartosna ari sasama umat teh sasama umat muslim kudu saling salametkeun ku leungeuna jeung ku lisanna. Bener. Ari Islam teh sasama umatna anu saling salametkeun ku leungeuna jeung ku lisanna. Kari-kari ayeuna ente ngaku agama Islam tapi eta sungut tapi eta leungeun dipake nganyirihatekeun batur nu kitu disebut Islam. Ah. Terumasa nganyirihatekeun batur barina ge. Tah, sia mah kitu. Naon jol amak amakan teu rumasa. Rumasa, teu rumasa aya kasalahan batur di korehan, aya kasalahan sorangan disubut-subut. Naha naon? Ceuk katerangan ungdur kaifa kadabu al angkusihim. Gara saksi kabohongan maneh, ulah rek nyaksi kabohongan batur. Ieu mah batur riweuh sia nu riweuhna. Batur beunghar sia nu geringna. Teu rumasa. Sateu kitu. Da terumasa nganyeri hatekeun batur. Cek aing ge kitu sia mah terumasa wae. Da sia mah kasalahanana teu kaciri ku sia. Gajah dina irung batur ditunjuk-tunjuk. Tongo. Dina panon sorangan teu katempo. Ya teh. Naon atuh betah? Naon ieu teh? Kada kudu puguh atuh. Ya puguh aing mah. Naon? Naon-naon aing sida wala dikenangan aing dikeplos-keplos. Oh, gara-gara kenang. Pak dua pak pak ning dua kating tung goblos aing datang ka dieu teh rek ngahibur bener bak kating ku era tempo beungeut aing jadi beureum tadina keur mah beureum teh tadina sia teh jadi akang teh gara-gara kenang dikeplos-keplos iya iya dong
tukang cingarti akangna. Cingarti naon? Heuh, da tukang kenang teu capeun, aya ge teu capeun geus noron. Terus? Heuh, sek sawer atuh ku akang bere. Oh. Jadi sia teh kikieu tuan teh hayang disawer ku aing. Nya atuh da butuh. Hmm. Terus lamun aing nyawer pikir ku sia. Naha naon? Sia nu teu ngarti mah. Lamun sia hayang disawer ku aing, aing duit ti meuneuh. Coba. Unggal peuting nabeuh, unggal peuting usaha, loba nu nyawer. Boga jeung duit ti mana ai akang sok dileuleungit. Nah, cek aing sia mah kitu da jelemana. Sanajan aing unggal peuting nabeuh totoronan, sanajan unggal peuting loba nu nyawer, dengekeun ku sia, da duit malin ku aing. Ku saha? Ku iye, ku si Dadan. Bener ku eta. Dengekeun Dadan ku sia. Oh, sarekan Kang. Sia teh hirup teh ngan sia ukur ngagulak-gilek aing. Sia mah ngeunah Dadan turun mobil, unggah mobil, sumping ka nu kaguan maksad, dibere balikna di bahanan ai aing digencet tina kotak. Padahal sia teh hirupna ngan saukur ngagulak-gilek aing, lamun eueuh aing ti mana nyatuna sia Dadan. Dengekeun ku sia. Pagawe negeri lain, nu moang siun, moang siun moal aya, dengekeun ku sia dia. Tuh. Hey. Tuh. Hey. Ah. Ongko nyarekan, ongko nyium. Eh, da aing lamun eueuh dalang Dadan moal hirup. Heeh, bener. Ya. Nya. Gitu deh, mata kuala sudon lagi. Tadi nawe. Jelema ayo nama gitu, salah seutik digegedekun. Ah, bener, ayo nama. Salah seutik jadi parasea. Beda seutik jadi parasea. Oh, digegede. Digegedekun, tekau pasigeng, gampang tekau pante payaan. Hampura. Nya, sehampuraan. Sehampuraan sedengkun. Hade jelema nu menta ngahampura ngan leuwih hade jelema nu ngahampura. Hmm, bener. Numatak sia minta ngampura. Nya hampura Kang. Nah, aing berarti leuwih hade. Cikar. Dihampura ku dewe. Nuhun. Tuh. Kan. Matak naon lamun kitu sabab naon? Hampura teh ieu teh jimat nu pangampuh ampuhna di jagat raya pramudita. Bener, bener. Da kaancuran ieu dunya teh kulantaran barang hampura geus jadi barang mahal. Tah eta hese eta mending. Ah, nya. Bener. Rajin hampura tempo lebaran wungkul setahun sakali eta ge 2 poeun ka itu na parasea deui heeh selibaeun deui buat ning parbut warisan tetangga boga motor urang nu tiis nu ripuhna gering panas nu panasna tetangga kabeuli mobil urang nu liper karugi-rugi geus sok nanaonan tetangga nggak bangun imah, urang nu ka rumah sakit, da panas, kusirik teh, darah tinggi, nya, lamun tetangga nggak bangun teh, alhamdulillah ya Allah, tetangga ka bangun deh imah, di mana hajat teh meureun kuring rek milu, syukuranana tuh, nya. Seli doa tetangga kebeli mobil alhamdulillah ya Allah tetangga kebeli mobil atuh kuring nurek milu tumpakna dah genah tuh sakalian mengering temerinan ayo gitu memerinan disyukurkan memerinan tetangga temerin buka hati nya bisa nginyem benar Akang tetangga kebeli motor pun gitu deh tetangga atuh nyanung kumaha tah alhamdulillah ya Allah tetangga bisa nyanung atuh urang nurek milu kilir ulah tepok itu nama nya bener sok lamun kitu mah da aman aman Kang seli doa beda saeutik jadi parasea nya perbedaan saeutik perbedaan saeutik bidah dolalah kapir kebatur teh gampang bidah gampang dolalah gampang kapir kade ulah gampang ngabidahkeun ulah ngagampang ngakafirkeun ka batur sateuacana anjeun apa landasan hukumna dah bener Kang nya nya surga teh kawas nu manehna we ning neraka sia asa aing bener nya asa aing bener tah lamun ngarasain urang bener eta ciri jelema keur salah nah kumaha Kang sabab ciri jalama nu bener teh nyata jelema nu daek ngomean karena kesalahanana dimana jelema ngaku salah berarti eta jelema bener tapi dimana jelema ngaku bener berarti eta jelema salah egois gitu teh nya nya tade
dibeda-beda teh ieu teh ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran. Iya, leres. Dibeda-beda teh dalamun sarua mah rieur. Sok di dunya kabeh beungeut sarua da rieur. Rieur atuh. Mana pamajikan aing? Mineng mah pahili pamajikan. Nya. Tong borok kitu tina ngaran sarua di dunya kabeh. Dari riweuh kumati. Sok dina ngaran kabeh di dunya ieu ngaran digenti kabeh jadi Udin. Wow. Bingung nanya, bingung nyeung KTP. Nya. Ditanya ku batur teh, "Din, gini Udin." Aduh. "Ka mana, Din?" "Eta rek anu hajat." "Sanu hajat?" "Apan Udin?" Nah, naon apan Udin teh nyunatan. Nyunatan saha Udin? Aye pamajikanana urang Jepang. Sangarana Udin. Kabayang geus urang Jepang karena Udin. Heeh. Nah, ngapoyang sadalangna Udin. Tuh. Cacak dinangaran nya. Bener, Kang. Dari beda-beda teh ciri-ciri tanda keagungan pangeran supaya naon? Supaya jadi rahmat. Bener. Supaya saling kanyahokeun. Nya. Supaya saling ngajenan. Bener. Nya. Da perbedaan teh begitu indah atuh. Indah kumaha? Sok ayeuna contohna di taman aya kemang ngan hiji. Nya. Kemang hiji we. Nya. Di taman teh tapi taman lega. Terus kemangna teh ngan sarupa. Da teu pati enak. Tapi lamun kemang geus rupa-rupa. Aya kemang ros, aya kemang malati, kemang naon ditempo we teu kajauhan. Begitu indah perbedaan. Nya. Yang warna nangke rupa begitupun manusia itulah keindahan ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran dan dijadikan ku pangeran teh itu berbeda-beda ti kapungkurna oge ti saprak Nabi Adam diciptakan ku Allah geus beda sabab Allah nyiptakan Adam jeng Hawa lain Adam jeng Asep. Oh. Ya benar gitu tuh orang Jepang contohna beda panjang orang dia jodohna jauh ya. Jodohna jauh tapi ngahiji bisa nangapoyang golek dah eta pikirkeun ku sia hikmahna teh tina perbedaan teh bener Kang nya kaagungan pangeran luar biasa bener arigato gozaimas nya kaneng eta kaneng neng Jepang nya susia neng Naomi nya arigato neng Naomi heuh sebut neng mah da geus di urang dieu heeh dari Jepang mau naon neng temennya naon oh neng di Jepang mau neng wah di yoyongnya tuh aduh ya dari Jepang mau penting nada anak wadah ke arti ya. Ciri khas boga ciri khas boga ciri khas orang Jepang apa yang orang Jepang malamun papangi tak budaya orang Jepang teh luar biasa teh sanajan teknologi na anu sakitu canggih na sanajan teknologi na anu sakitu diturutan ku dunia-dunia luar tapi geningan orang Jepang makana tradisi na henteu miceun pisan dimumule tradisi na teh panggih jeung jelema hai lempang doi hai. Ingkik doi nya kak lempang doi batu doi nyewa hai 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 diurang ningan papangi jeung tetangga ge aduh ngabalieur ngabalieur micin banget komo tetangga kabeli mobil mah munyung di mana tak itu tempo orang Jepang aduh hei aduh hei Allah hei ke kantor di medewek bisa di Jepang dan macet gitu mah jelema teh kana sapeda eta sapeda diteuneun sapeda imah diteuneun di nanti teh stasiun da eueuh nu maok. Tadi kunci oke. Tadi kunci aman, we balik teh aya we sapeda teh. Urang mah tong boro-boro di stasiun di mau ge di korehan. Dibongkar di urang mah tuh geningan nya. Eleh ku bangsa batur teh urang teh padahal eta teh budaya urang. Budaya urang kumaha di api. Budaya urang teh teh. Budaya api. Nya. Bener. Nete taraje ninsa kamala nyungsi lari mapai bukti tah eta teh budaya urang. Nya. Nya. Matak sok balikeun deui kana budaya urang. Da urang teh eneh teh geus naon teh? Sumener teuing ka kulon. Bener Kang. Nya. Ka barat-baratan aya bangsa urang geus saroream ngadahar sampeu. Nya. Nya bener. Komo barudak ayeuna mah geus saroream ngadahar sampeu. Hui. Ganyoa. Jakong. Nya. Suu
jagung, jagung teh setahun sakali we, tahun baru kagara jagung. Padahal mah teh jagung teh luar biasa vitamin atuh. Nya. Nya. Heeh. Ulah gengsi sok dahar deui sampeu jagung ganyol. Pelakan deui non teh pelak-pelakeun deui awung. Nya. Ayeuna mah dahana presiken. Wah, ayeuna mah Dunkin Donat. Wow. Hot dog. Yes. Pizza. Wow. Hamburger. Wah, ieu. Naon hamburger? Hamur duit geur pasea. Heuda mahal. Ya, da batak yeuh urang back to basic deui. Sabab martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana, lamun budayana awut-awutan bangsana ge moal teu ruksak. Ruksak. Ya. Leres. Luar biasa apanana ayeuna urang Jepang bisa nabuh wayang. Ngamumule sarua. Ngamumule budaya Sunda. Heeh, bagja nuhun ning Jepang. Nya. Tapi sepintas mah da moal ngartieun urang ngomong kieu teh. Aing ngomongkeun sini bijakeun ku salakina. Heuh, da salakina urang dieu. Da ngartieun murina. Heeh, bari rek aing moal mah ngomongkeun. Bari rek ngomongkeun naon? Aing ngomongkeun alus maksud teh. Aing alus mah ngomongkeun. Heuh, alus. Sok. Orang Jepang temu jeung geulis. Heeh, bener. Bener. Heeh, jeung saleh di. Saleh, salehah. Bener. Nya istri salehah teh pan luar biasa. Bagja nya Kang. Heeh. Pan aya laguna isi salehah teh. Cekan. Sok. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri salehah, istri yang salehah. Eta anjir dengekeun. Sora sia Kang. Nya eta teh merokana kumaha meureun si salehah teh? Nya. Numatak kaum lalaki pilarianlah ahwat yang salehah. Nya, bener. Nya, kitu. Itu mudah pemajikan aing pan saleh. Nya. Amin. Duh, naon Kang? Arek. Naon helikopter naon? Ah, manya ya helikopter. Bot. Duh. Moal Donald Trump gitu. Goblok munya Donald Trump gitu sih teh. Lamun aya babatok si Donald Trump ka dieu di pedaran ku aing mah. Nafsu teh teh si goblok aing. Anu teuing ngebejakeun ge perang-perang jeung aing. Geus tong saruana eh. Heuleuh aing mah. Maka jeung teu wani. Tong bolok ka Donald Trump, Donald bebek wani aing mah. Geus campur kana urusan batur teh. Heeh. Yen kaonaran di muka bumi teh. Geura aing tentrem eta di Timur Tengah der geura diusik-usik. Eta teh sarua jeung usik ulamani ngahudangkeun macan turu. Begitu teh. Dur sasana ye sugan. Heeh. Basa muka maksudna. Alah. Aya naon brother? Sayang apa kowe krungu aduh jerite atiku la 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 sia lagu naon goblok ini ye piapalen dong apa? Iya dong ngapalkeun nya aya naon ah teuing nu gegerungan buah nu gering hah? Lain anu gering goblok mah nyampe gerungan cite nya ayam nah. Ayam hei kaget hei rewas ulah ayam-ayaman cite kaget latah rewas teh innalillahi astagfirullah malamun ke rewas modar cite yang dikemurung ku ayam mayit sia yang dibakar aja kaget put eh siapa put duh apalun cok alus goblok siap genggerong teh siap ke kemenang karep syuk saha ini mau lagi atuh kadengeun
Ulah kaget ya iPod. Ulah juragan anom lo alakan. Datang ademan katane datang ademan ewuh manggulingan bendera kapi hatur agan diterima bot dan diterima nuhun agan tiap dia semah kapi hatur agan terima wala di mana mana dan di mana di tadi wadi dia di kepret sekoy ditanya kerunungan dah cing benar sate ada yang bener kita tadi di dia lain dek ke mana abdi tiba dek ke Madukara agan dek ke Madukara si mohon dek daun pada meluruh pun bapak terus dua minggu daya nah leras pun bapak tadi itu bapak mana si mohon ayak di itu ayak ayak kerengemitan bibi Subadra nuhun tebaong kan itu baik maksud siap pilih itu ke pembantu dan bapak mak ya lainnya naon beli ciremu dan bapak mak ke pembantu tak itu nih kau mau pembantu nanu centang bentik ini ayah bot ibu Subadra tidak acan damang tidak acan tidak mang naon duka tu tak apa kau lagi aheng panyawata tepot terus cubian ku ya kulenca di kumaha kita lenca tiga rolongkun weh tului dipoto iya mau balik tuloy kumaha tak foto nanti simpen di ruang tamu tuloy iya simpen di nyari perong kurang tete itu tete cager ente ampun agan ampun si goblok dunungan nuk itu ke diheryan aduh lainnya naon ayo minta heri teh yang utah kamu kebayang bisa yang terhari sepoy kebayang merek kemarin ke bawah lapan yang kering terhari tak ke rumah sakit di rumah sakit terhari cager yang terhari naon di cucer yang terhari peger goblok siapa bot dan rek ke Madukara semuhun ayo jengkau lah bot agan barek ke Madukara sarwa ngan tuturkan ayo saya mangga tuturkan ayo tuturkan bot saya mangga agan mangga kalangkang aing tuturkeun ye saya agan tuturkeun aing jadi ora lamun aing bisa ngapung resep euy aing mah bisa ngapung kulubur kulubur aya sia di handap tewang kowa kaluhur aya cubluk bus jail dah masak gede ijabah ge sama kitu da goreng ate oh kalau kagak berani kayak luhur aya nu mani iya jorak keren gitu iya beres si goblok siap gitu ayah Arios ieu patih ti nagara Giling Wesi kakasih Lodra Sakti kiwari nuju linglung ka pidangdung teu apal manah kidul manah kulon manah wetan manah kaler kainya deui atuh linglung ka ayanana ieu patih
setan niratang ngademan. Yep. Setan niratang ngademan. Ewuh mangkulingan ratan denira. Rawati tanya ya. Berkah itu berkah dia aingan balik di kadia balik di kadia linglung naon itu linglung aing teh deh halah aing ditinggalin dina GPS eueuh da bayar kuotana rek meuli eueuh di dia mah eueuh halah baterena lobet deh lu ka mana aing nanyakeun. Raden Gatot Gaca curiga ningaliin pongawa nuju ngabedegak di satengah imarga. Dah. Pot. Pot. Abi. Pot. Abi. Kenal sia. Mahujud. Wah cai. Tinggali ayah jelema di hareup pot. Lan. Ayah jelema di hareup nuju curiga. Asyap. Abi nyana kurek entong. Asyap kernaun urek. Bisa ngajako. Ku abdi dikait. Tuh. Turun naik turun sia. Cai. Ula. Naon? Ula. Dio. Kunaon? Krising. Sarwana aing. Sarwana. Cing pagede-gede. Geus sia geus geuleuh. Ujip. Rana ingkang mangkulingan rana iya lawan awak ingwang kembang kedang rasa ningati sampean raja punggawa. Anjir. Wah. Jelema teh ngagerung. Turunan Bang Barang teh teh. Sanyen. Rekot. Rekot. Ye. Sato naon ye? Bang ting gua goblok mun sato kaing. Sanyen. Me. Lah. Teas teas ting kebok ye. Aduh. Cing leutik cing teu asli ye. Hai. Ya jelema kudu dicuriga ye. Heuh, ulah aing dicuriga beda tina panona. Hati-hati kade. Hati-hati. Nya. Ada ya. Naon Kang? Sugan teh weh gawir di dieu. Tiga brus. Pek teh aya gawir. Meni rewas kuring tiga brus kana gawir. Kurang hati-hati. Dadang ngadurut. Nah, atuh. Tiga brus kana gawir. Ieu dada babak belur. Tiga brus kana gawir. Meni rewas ieu hate. Naon merong? Eta sia ngomong dikitu-kitu. Geuleuh kadengena. Ah. Diturutan. Cik, sia teh geus gede atuh. Kawas teh dewasa wae. Ngomong dikitu-kitu. Nah, urang dia mah ngaromongna teh kararitu. Jadi we nular tuh. Gara-gara sia goblok jadi nular kabeh. Euy, ngan teu jadi kieu. Cenah si Robah. Hei. Dehem geun atuh dehem geun.
maham maham gunting itu sahanya lamun dipercaya ngaran kaula Jaka Lalana aja kan cici itu gak bohong kan dosa cici ngerjadi intel kerjadi intel cicing ngerti intel di naon intel intel pokoknya mah nah kunci so kayak intelan gak gantel gue belum jemput itu jadi ngaran aja deh baran kaula Jaka Lalana bari anjeun ngaran kaula nyata Lodra Sakti Lodra Sakti iya dimana kaula di negara Giling Wesi Giling Wesi iya bari anjeun dimana ngaran lagi Jaka Lalana kaula tinggal Lalana we tepumuh padumukan bari anjeun tukang Jaka Sembung dimana di tadi di dia mau balik mengeyep ayo nebang tukang na Jaka Lalana 2 aduh buku udah bersambung tiga film ya goblok sih deh tiga sinetron saya hiji aja dua pan adi lanceng aduh ayo itu kadung teku ayo berarti ayo Jaka Lalana 3 Bagelah Indonesia nih tersanjung dua. Jaka Lalana, kaulah. Kaulah pada nanyakan itu Jaka Lalana. Naon teh? Dupi nagara Dwarawati paling mana? Nagara Dwarawati, iya. Pada naon? Ayah weh. Dah. Nagara Dao Cicing Cite. Cing. Nagara Dao Cicing Cite. Ayo agan kumah batu teh nanyakeun. Ngagokan mah si eta. Ayo agan kumaha? Apan malu agan sesat? Bertanya. Malu bertanya sesat di jalan. Jaja, urang teh kudu sesat. Jadi anjeun teh apal di mana nagara Dwarawati? Apal. Apal, apal. Ari ieu bisi ieu anjeun jadi intel ieu. Bisi ieu da kaula jelema geus nekat. Maksudna bisi yang anjin nyelok kaula dah kaula jelma nangas nekat sebenernya kaula teh bangsat dah iya bangsat naon ngaku aduh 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 hai naon sih deh kadi sih deh iya bangsat si belagung nah sih mana belum sih deh kan acting bro po aing pohon jelmanya eh jadi anjing teh bangsat bangsat bisi ya anjing aparat dia gerak tewak aing aing nu tukang sami ge bangsat asli eta asli ieu mah bangsat bangsat taun bangsat deungeuna siapa goblok aing di situ oh jadi anjing teh bangsat bangsat bisi anjing bangsat tahun oh no ini harta kekayaan benar anjing teh profesi teh bangsat bangsat ya benar kena tahun sami kalau lagi bangsat bangsat ya ya beres bangsat bangsat ya beres sami yang bikin tahun suster teh nyamung tinggal ingat yang tak harapain hanya jadi anjir di bangsat bangsat ayo anjir kaulah mah bangsat biasa weh harta kekayaan ayo anjir bangsat naon nyeta kaulah teh karena gara Dwarawati teh kaulah teh ke bangsat bangsat naon di negara Dwarawati teh cina beja na ayah Kemang anu boga na teh nyata Prabu Batara Kresa nyata ngarana teh Kemang lah Kemang laun Kemang Golet lain lain Kemang Tanjung Panindengan lain lain duh Kemang naunnya Kemang Melati lain Gelombang Cinta Kemang Gadung lain Kemang Cinta saya tinggal
Oh manuna manuna. Kemang cangkok pijaya kusuma, kemang cangkok pijaya mawar. Tak etak ring paling kaula teh. Geraun. Ak aya we. Bisi mah. Pokona mah aya we eta kemang cangkok rek dibawa ka kaula. Ku jadi anjeun rek maling kemang cangkok. Bener. Dah. Kadenge bener jadi kabuka Kang tuh. Bener ada wala euy. Alah. Gerakan tukang keun eta leungeun sia. Naon? Gerakan tukang keun leungeun maneh. Ka tukang naon? Anjeun kapangih rek maling kemang cangkok kujaya kusuma kemang cangkok kujaya mawar. Jadi apaleun anu gua Prabu Patra Kersa lamun nya maneh nyaho ieu teh nagara Amarta. Ai ai ai. Agak disangka dola mending aya ilmu na nu kieu dola. Aduh teras-teras teuing aduh. Tapi ka ditanagaan ge aing jeubeun baju bayar. Mun aing mah teu heula-heula eta tadi teh. Jadi anjeun teh mun maneh hayang nyaho kaula lain jaka lalana. Saha ngaran kaula Surya Pringa. Duh. Surya Pringa. Arimbi Suta. Arimbi Suta. Arimbi Bus. Arimbi Suta. Bima Putra. Bima Putra. Bima Unjila. Bima Putra. Badalungan. Badalungan. Badalohor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hei. Pertama. Wudu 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 wudu. Badalungan. Iya. Yeah. Badalungan trencing wesi. Trencing wesi. Kancing Jaya. Kancing Jaya. Kancing Cetet. Kancing Jaya. Purabaya. Purabaya. Pura-pura dalam perahu. Kura-kura pakai cicing, cicing, cicing. Aing keur dinas. Jangan macam-macam. Siapa nih? Udin. Udin. Arman. Arimbi sudah. Gatot Kaca. Sa. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Iya. Gatot Subroto. Gatot Kaca mana? Gatot Kaca kaulah tina gara Amarta. Edan. Atau hian. Iyo, jelmana teh. Wah, sumput generasi eta mah. Ya, bener anjeun Gatot Kaca. Aing Gatot Kaca. Anjeun dek nyokot kemang cangkuk kujia kusuma kemang cangkuk kujia mawar gerak pejat genelah dadak enca katu kaula ketisa tetes amakan sadami buuk salamar pek bawa kemang cangkuk ya Gatot Kaca dengek ku anjeun aing ngesdi resikoan sakarupana ha kagok borontok kagok borontok kapalang belang jeung aing hayang wah dia gandak ngorong ratuman bina-bina teuing sia paksat bae. Bina-bina cicing sia jelema sasarang ngejerog. Ini si teh mamawa kana harta kakayaan si teh. Aing geus sangsara ge paduli da teu paraban ku sia goblok. Bina-bina cicing. Eh, sia teh geus. Aan. Bina-bina teuing geus. Teu ngeuna aing sebut sangsara. Sareng jeung sangsara ge aing teu nyucakeun sia. Kabeh geus. Gan, lesutkeun gan. Lesutkeun gadeng. Lesutkeun bae atuh. Sok naon? Hayo. Bener-bener teuing goblok sih teh. Jadi beak amekna aing. Bener-bener teuing. Kurang ajar maju sia. Kurang ajar Gatot Kaca hutang pati berapa teu tanggung jawab dibedal. Maju dilega nya hayang. Ha? Dilega. Yep. Dah, eta denungan aing. Maka bener. Eta teh intel. Engko teh nyaho. Aing mah api-api apa intel aingna. Tapi apa itu nyaho? Ajar Gatot Kaca maju. Wait. Tiup. Wah. Ah, jangan.
Musik. Hebat anjir kata gaca. What's up? Awa. Wait, yo, what? Yo, what's up? Wait. Tengkelah. Siksa. Edan. Dah. Huya, eh, malah. Siap. Bangsat. Bangun. What? Yes, ya. What? Yes, yes. Musik, siap. Malah. What? Siap. Siap. Allah. What? Gua blok si Edan. Hari ngai. Yo. Hello siapa sat? Di para pat kita berapa berang kata kata maju. Bina teing saya teh utang pati berapati utang gudang berapu ampun mang tinggal kau yang tinggal kuat kan tinggal badik awas ya siya nurik nyokot kemang cangkok nah weh kusya kemang boleh di mah gubuk kusya kau belau abina bina teing tinggal kuat badik siji dua hai siya kahon kasaha taing taing duh punten agan dihajar. Dia sedang utang pati para pati utang wirang bayar wirang awas ya awas ya kuai tinggang daulah edek tenang awas ya awas utang pati para pati utang sia di pohilaan kuai ngalih akak goblok siata panon kain peneleng apa lena ya. Murang mah langsung kepalen rinat. Udang sia goblok. Udah bina teuing. Ampun mang. Ampun. Habina bina teuing sia teh nyokot kemang nanaon? Tenang sia teh. Udah bina teuing sia teh. Na teu nya hoe teh kemang teh goblok itu teh milik nu patur sia teh. Aduh mang, ampun mang. Bina bina teuing. Siapa bina bina teuing? Ampun. Mana rek dibawa ku kaula kana gera Amarta nyata ka Maduka Rapot dan talian deungeun rapot. Dan talian deungeun. Hayo kan. Ari geus sia talina. Buru dengan tali sia. Sibono. Bangsat dititah neangan tali. Atuh kabur sia teh. Geh, capek goblok aing teh sia teh. Duduk. Aing teh nya kudu. Agan teh mah. Jangan tali, jangan tali. Ha. Ya tuh dengan tali ulang lah. Tamang panjang tuh. Oh, kenyang. Kenyang, Kang. Tarik. So. Coba, Kang. Wah, kabeh katalian euy. Dasar. Hai, siapa geng? Bina-bina teuing nalian kabeh di talian. Walah, nalian anak ulah ku eta. Salina kareun-kareun sori, tane kareun-kareun.
Dek, dek, dek. Alah, bawa bot, lan bawa. Ini coba. Benar-benar teh ampun mang, goblok nyebut mang emangna si alo aing. Ampun goblok. Emang nang aing adi sia? Hoyong naon? Oh bos. Waktu bos ampun bos nyingkat. Sana ka mana kan? Ka Madukara ka Paman Arjuna sae Carios di Madukara panengahing Pandawa Arjuna neme mulih di nagara Dwarawati nyata namut Kemang Cangkok Wijaya Kusumah Kemang Cangkok Wijaya Mawar kango syarat utawi tareka supaya ayah Dewi Subhadra ayah Sabihara Sabihari anu kiwari yes Dewi Subhadra nuju disangkeh nyaeta ku Dewi Srikani. Duh. Tabat teuing geuningan itu akrak ka Dipati Paranto Sumping Kakang Semar. Aya nah, deuleuh itu geuningan mangga agan mangga linglih-linglih. Juragan pangaulaan Paranto Sumping neng nuhun Kakang Semar nuhun mana mana Reka Dipati mana deuh teuing bojo Akang Subhadra mana Reka Dipati kemana mana sagedap Srikani sakeudeung Kakang Semar iya nun nguhun Kang sami-sami agan sangka ngawujud harapan makmur dina keadilan perjuang ulah ijira bilarik ridho pangeran wayus pun silih helingan bos Arifin lewi kuda dang acan mulih tandana silih ajingan dumasar kamanusaan dumasar kamanusaan ampun bapak kuwo mantan sumur wiru Pitu
bakal bunuh bingung tebih ke laku nulinglung apa naik ke sumur wiru tebih ke laku nulinglung hari bos hari pinta can kolam Gusti nu maha linuhung mung ka Gusti anu kagungan ieu daya anu dipikan ru hirup nancung emang tanjung daya anu dipikan ru hirup nancung ngemang tanjung awuk cigedang hirup nancung ngemang tanjung muji syukur kahiyang agung ka Gusti nu maha suci Gusti nu maha suci anu mere kanikmatan kajalma-jalma di dunya anu dimulyakeun Gusti pahaji wowo alam dunia alam panak Pak Haji Wowo sadaya Semar kuncung pakuningalan siti bentuk
ditarkan ku putra, iya kan ku putra. Adipati, kumaha parantos kenge teka Mang Jangko, kumaha tos kenge nyawatos acek Subadra watos temut tibimu alam, temut tibimu alam, temut, temut Srikandi ya. Kaula nun kaula rak Adipati engga engga mana kemangna kemangna mana geus tong jeung gorocok deui etong ih kitu we sanaos sarang maru kasebat nak nanging luar biasa bebelakna hari kitu teh mah kuma didikan salaki na laras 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 kitu hari kenaik mepan kuma supir Kakang Semar laras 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 mana kemangna mana aya ieu kemangna kengeng namut tiraka Prabu Batara Kresna ieu kemang Sangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar gelis tobat-tobat teuing ningan engar ka dipati engar awatos teuing mudah-mudahan mudah-mudahan ya Acek Subadra tiasa sualagri sabihara sabihari mudah-mudahan Kakang Semar iya nun urang ngadua kang ngiring ngadua saek mangga-mangga agan mangga-mangga Semar Badranaya miwah ya Arjuna duh menekung kahyang maha agung mujas medi kahyang maha widi munajat kahyang maha sukma manteng kanu maha langgeng mujabrata kahyang maha sukma gentur tafakur kanu maha linuhung itu kayaanana Silokane rep sidakep sinuku tunggal mateni saripati catur dria catur catur araning opat dria dria pangawasa iya nge wonten pangdangu boten dipun dangu iya wonten paninga boten dipun tinggal iya nge boten wonten pangambung boten dipun ambung dah wonten panguncap boten dipun ucap iya nge rumiksa panca berata panca panca lima berata berata kuat sir budi cipta has harsa kalayan karsa kadia wong mati madep nanging batina ngadami inandak umamrat madugia malaras inandak umamrat madugia malaras kawat teka jikang linewi solintang damar keanginan lir malam tumeraping api sacuring metu sakecaping nyata iya gitu memang pangeran taranangi tibongkokna kasakumra makhluk anu ngeriuh nikruh atuh ieu kulantaran gentur tafakur kahyang maha agung dadak sakala Dewi Subadra sabihara sabihari waluya liliria merwangun kahyang impen sare ngalinurat liliria merwangun kayang impen sare ngalinduran obat ngalinduran sapisan bojo Akang Subadra
Raka Adipati hatur nuhun kaula Raka Adipati. Tebating tebating bagja bagja. Kadi geulis Nyai Bojo Akang Sri Kani. Ieu inuluran ucuk. Akur tah. Sabihara sabihari luar biasa. Sri Kani kaula nun kaula. Bejakeun ka para man ti tanah hercai. Wayahna manian pangmaniankeun Subada. Mangga mangga kaula nun hayu aseuk kurang ibaka ceuk. Mangga kaula nun. Mangga. Kang Semari disim abdi mangan tiasa ngadoa wungkul agan teu tiasa naon-naon deui bagja berna sugema bagja Raden Gatotkaca tuminak dateng angarsa paman Gatotkaca pangapunten ieu kaula paman mangga Gatotkaca datang nirata ngademen nirata ngademan agan wewa loh ewuh manggulingan nirata awakna alang kumaha Bibi Subadra paman aya hibar.